negar kadang bidang purwani urang sabangsa urang sami rasa Anger lodra denta mangaling-iling hiji bangsa hiji bahasa sareng seni budaya nasangkan sama budaya Dupina kada rempel ayeuna kempa mangga mangaling-iling Yoh, sanaya nage kempagna. lu sisit sabadarat kapirarai siang unyi Patek kadana nu mulya status sargogodana saya rata tapi niat keras kupat gogoda hebat kekenan baring pinandangan karim pacuan lareka mun maksud nangis gagal Sana palintangan Pamaan pengarusna Sanajan adang cobek di kantung garang itu paman mangaling-iling Kesayan Mual musnah hanya muruk paliwarana mabur ngantur kenakara siapa benar Yaswat Tama Ipuniro utama Pucuk kumur di rumah Surabaya Kurang eling Kurang tumuka manggaan semua kapihat pura apa calik cikal calik Melaksaka palintangan Babalean pangalusna Sanajan pagi di kantung garang Kesayan mual musnah Sepanjang kumar Laksana ikhtiar Ilmu tutunya siar Mengawon Guru Asoy jeung kanang di alat berat itu kumaha coba mangga calik heula Kasumanep kasumedang kaparung ka ujung jaya sumanget pahajanun urang berjuang hati pati karna wanita korban kumaha aya naon pamat mangga lingi heula nger mangga pun mangga dipoyun bae kumaha bang jeng bang apa teh yang ngakeun kasepuhan mangga rupina kasangakeun ka kasepuhan punten atuh anger ieu kapenggerat mangga wilujeng sumping anger di Patikarna ti Awanga anger Jaya Rata ti Wanakeling Satria Undar Lautan si Cika kurung si bungsu Sinunga nyaeta punanak teteh nyaeta Aswatama
acungkeun atuh di suatu mah. Aduh. Yuk. Mana dagu lah. Keprok ka sadayana. Tah eta pun anak teh. Benten tinulian. Citra Yuda. Nuhun. Aing udah keprok. Sakitu we manehna. Da kitu jelema goreng hate mah. Kumaha paman? Ari mang teh gempungannya tadi karaton. Ari gempungan teh anu sararumping teh kasepuhan Resi Bisma. Patih Arya Sang Kuning Mang Widura kalayan ieu kapercantenanana Angger Prabu Duryodana anu eta dina gempungan teh nu disawalakeun teu kirang sareng teu langkung nyaeta ngeunaan kaayaan nagara Astina dina waktos ayeuna. Wireh di nagara Astina teh kakeunaan ku krisis multidimensi anu berkepanjangan, kaharengehengan anu terus-terusan tereureureuh, kajadian di belah wetan Candrengse belah wetan Jelegur belah kidul, Jelegur belah kidul, Candrengse belah kidul, Jeleger belah kaler, kajadian gitu. Can anu nemu di belah kulon Cincarorowo, can kaayaan birokrasi awut-awutan, ekonomi rusak, hukum pabelit. Kuhal ieu nya Sang Nalendra Prabu Duryodana teh panustrunganana mah yen Angger Prabu Duryodana teh ngimpen kitu kasih kacau balau di negara Astina, harengeheng ku dedengean masyarakat negara ngamarudah. Iya. Dalaras paman. Can pusir dayeuh hayeuna pinuh ku PKL. Pedagang kaki 7, kaki 5 tanya kaki 5. Akibat loba pengangguran begitu. Tuh. Disalurkeun teh kana kitu. Ya. Hese pisan. Da eta akibat neangan kaindahan kota teh hese. Tidak bertatap. Hilang kepercayaan di masyarakat ke pemerintahanana. Krisis kepercayaan. krisisnya. Ieu kaayaan di negara Astina luar biasa. Wah, Pak Jejeut, Pak Kusut, Samurawut, daerah kumuh di mana-mana, limbah di mana-mana. Hah? Ya, leres paman. Tuh, mamala teu disiplin kabeh. Ti mimiti raja hampura ya hampura. Lain ngagogoreng negara Astina. Raja, pejabat negara Astina, rakyatna kabeh urang salahkeun we. Lamun nyalahkeun salah saurang ieu pipasaeun ieu. Mending salahkeun kabeh. Sabab numutkeun ilmu matematika nya. Ilmu mati-matian. Matematika. Ya. Itu positif kali positif sama dengan positif tuh. Positif kali negatif negatif. Negatif kali negatif positif. Laras. Betul. 100 untuk karena benar kali benar sama dengan benar. Benar kali salah sama dengan salah.
salah kali salah sama dengan benar eta. Nah lamun urang geus nyokot ilmu matematika nu bieu dijalankeun sapopoe bakal genah kana hati, bakal tumaninah, bakal merenah. Jadi bener kali bener sama dengan bener. Tah munu bener mah benerkeun. Bener kaituna. Bener kali bener sama dengan bener. Nu bener kudu dibenerkeun. Itu benar. Konsekuen dah. Munu salah salahkeun itu bener. Salah kali salah bener. Nah jikalau orang salah salahkan itu benar. Oh kartos tuh benar kali salah salah kumaha tah ruksakna nagara teh didinya nu salah dibenerkeun nya atuh salah yang salah dibenarkan itu salah. Oh eta tuh salah karena ditutupan supaya jadi benar salah. Gitu maling ngajak maling ka kiai itu salah. Kalau bangsat ngajak maling ka maling bener. Bener naonana bener goblokna. Benar tuh. Ya. Itu ya. Tah jalan kaluarna urang salahkeun heula sarerea di mana-mana geus salah sarerea. Nah di dieu arti hakikat arti dari reformasi. Re itu kembali masih semula. Kembalilah kepada fitrah manusianya. Itu jelas. Timimiti raja nepi ka rakyat negara Astina coba kembali kepada fitrah manusia. Itu hakikat dari reformasi. Jadi dibelaan ku sararea. Ya. Nah, panustrungan putusan raja sudah ketok palu, malahan menyimpulkan ini sudah menjadi undang-undang raja. Gesah Sudah jadi kepra. Kepra teh keputusan raja. Kepra Laras paman kumaha. Nah kepres raja itu mimpi. Raja Astina ngimpena sang Nalendra teh bisa negara bakal kembali ke semula, bakal damai dan sejahtera. Tapi syaratnya di alun-alun negara Astina itu kudu ngaruang utek Semar Badranaya. Jadi tumbal untuk negara Astina ini supaya tentrem raharja di alun-alun negara harus nanem utek. Sanes utek atau otak. Nah itu otak Semar Badranaya. Nah sadayana nyuhunkeun saur manu urang sami ngajugjug negara Amarta Kampung Tumaritis urang menta utek Semar Badranaya. Satuju kabeh. Yo beres ingat. Akur. Instruksi. Mangga. instruksi ya. Kumaha? Pasihan kesempatan kaula pikir sasangem. Silakan. Mangga.
Paralun maklum kasuhun nu ninggalih nu di pabrik hapunten anu ditedak. Kaulah karena kungupingna ieu parantos jadi kaputusan raja. Kaulah sangat kesatuju karena ieu kaputusan raja. Nah karena anger kapan ieu teh keur kapentingan sadayana. Paralun maklum kasuhun iyalah parantos jadi kaputusan raja. Upami iya parantos jadi kaputusan raja malahan parantos disatujuan ku para dewan parantos dewana meureun menang panyogok mata mah main sogok penyogok nih. Di mana-mana aya laporan pertanggunggan jawab raja ulah dijieun objek ku ara rajin. Ulah dijieun kasempetan. Ulu. Ulah dijieun kasempetan. Nah anger margi ieu teh bakal ngarugikeun salah sawios. Tuh geuning eta Mangaemut ieu kaputusan raja tiasa teh kaputusan raja digugu ku sadayana. Upami ieu kaputusan raja teh keur kapentingan nagara bangsa katut hirup jejeg dina agamana. bari teh ngarugikeun batur. Tapi upami ieu kaputusan raja mata ngarugikeun nagara jeung bangsa, mata ngaributkeun mata jadi mamala antawis ti nagara ka nagara, tiasa gempungan deui, tiasa musyawarah deui anu mupakat. Cari jalan kaluarna deui. Milarian di jalan kaluarna. Anu acara nama robah deui lah. Margi ieu bakal aya mamala anu teu hade paman. Jelas. Mamalana naon? Mamalana. Punten. Wah, ala atuh dang ah. Pasti atuh ya cuma. Pandangan bulan. Semar teh rakyat Amarta paman. Tuh geuning. Semar tokoh masyarakat di Amarta teh. Teu mungkin pemerintah negara Amarta bakal mikeun rakyatna. Upami urang maksa sadayana menta otak Semar Badranaya nganu harti pemerintah negara Amarta satuju anu mamalana bakal beneng ceweng antawis Astina jeung Amarta. Di mana perang antara negara jeung negara anu ruksak rakyat ekonomi bakal leuwih ruksak. Langkung acak-acakan. Malahan teh bakal nimulkeun korban paman. Upami kejadian perang di negara ke negara tingali negara-negara anu sejen anu korban anu leutik anu teu bais teu meulem Eta anu ruksak mah eta kudu diwayagah teh eta. encan upami perang negara Astina bakal koalisi jeung raja-raja nu sanesna. Amarta pun kitu deui yakin bakal jutaan jelema anu bakal jadi korban tina pasoalan ieu otak Semar. Perang dunia pawayangan gitu mah. Mata kudu bisa nurus bumi teh di dieu neuleum mah. Hapunten. Tiasa gempungan deui. Kaula teu satuju upami ieu nagara ditumbalan ku otak Semar Badranaya. Pilari dewe lah anu Kajaba urang Astina parantos mikir dina agamana. Margi ieu teh mangrupakeun falsafah. Urang sadayana salaku manusia diwajibkeun tapakur, tadakur jeung tasakur. laras eta teh. Lain nganung harti utek Semar Badranaya diala dibunuh kula warga Semar saeutik gedena moal ngeunaheun. Kulawargana. Tapi ieu teh urang Astina sadayana upami nagara Astina palai panggih jeung katengtreman ieu nagara coba pola pikir cara Semar pake. Tah eta pola utek Semar tah eta. Pola pikirna paman. Pola pikir. Semar teh sempengangkeun-ngangkeun mar menyemarakan datna alam nyaksi kana hade jeung goreng alam. Geuning.
disaci dimaki dihina dipitnah osok manehna ngalawan tapi manehna mah sok nemongkeun lalawananana lamun batur ngewa teh manehna mah nyaah ka batur nyaah deudeuh asih di mun di ngewaan kalau di asih sobar tawakal iman takwa itu Semar welasan asihan deudeuhan teh dianggo welasannya ahan dedehan asihan silih asah silih asih silih asuh pada melanowo Semar teh Semar tara mabok Semar tara judi tara ngomongkeun batur jadi Semar masuk nemongkeun jati diri Numawi sadayana anu linggih di dieu ulah waka sukasiri muncan pangih jeung jati diri eta dicegah mimpi tu teh anjeunna mah teu da cobi gali adat madon mayan mali ieu pola pikir secara Semar kudu dipake ku urang astina Semar itu manusia keur nyumput buni di nu caang negrak bari teu katemong jeung mateni eta ya oposisi ya oposisi ya hambatan ya aya bahan real estate dibalikeun deui jigana nya mangkana geus katarima tilu kumang yen ieu teh kudu disatujuan ku sararea mangkana ngobi wareuteuh wis karena anjeun ulah ngaganggu karena kalancaran maksud tujuan raja sanes ngaganggu ieu teh kaputusan raja tiasa teh kaputusan digugu lamun nyalametkeun negara jeung bangsa aya nyelakakeun bakal leuwih hancur ieu negara ieu pelaturan pemerintah nomor sabaraha teh nomor sabaraha nya pokona nomor nu bieu we wayahna kena dicabut deui iya geuning sok mimpin demo teh ieu nah bisa jadi kulaan mimpin barudak teh oh aya nu demo teh asa dibere duit 50.000 daek we teu ngarti politik mah keur mah teu boga gawe nih nya keur mah aja kitu aja mah lapar mah kitu da ceuk manggo ge kita dibere 4 tahun hapunten paman kaula teu satuju ieu lamun kitu carana upami teu satuju minggir ulah pipilun kana urusan ieu tapi kaula salah keluarga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun nyalametkeun negara jeung bangsa mundur lain anu harti kudu cicing tapi usaha pikeun nolak kana maksud jeung tujuan ieu karena hei kumaha teu ngeunah ai sarua jeung ngalecehkeun ka raja anjeun nganggap naon ka raja sanes nganggap naon ka ampang leungeun nya di urang mah dewan gerelut kerdil kabeh ge lain ngagudakeun otak kalahkan fisik kerdil ngagudakeun fisik tukang beca tah mah parebut duit 100 salo preman lamun di parapatan di terminal pantes parebut duit gelut kudu geus ngagunakeun ieu atuh profesional atuh euy pantes dina riungan kieu nu kieu patut dijieun pejabat getas harupateun hampang leungeun gampang leungeun aing raja ti mana keling emangnya hak asasi kaulasa kaum manusia terek diukur ku tungtung sapatu anjeun nu meh raja hah neungeuh ka kaula nganu harti anjeun geus keuna hamda pokona dina waktu ayeuna anjeun kudu dikapuwakueuan singkakeun di tempat beh kumaha karep anjeun di podaran sakarepmu aku ladeni di nu lega aku raja hayang
Panjang.